Set. Nah, sampai di beko kieu tinggalikeun. Tinggalikeun di beko. Diam euy. Beko. Inah liang. Sikat. Kadinya weh. Alah. Tuh baru musim hujan mah. Oke, Kak. Merasa. Jadi meureun ya. Aduh. Kala pemirsa udah kodok ya mah kekuatan ya nyelap juga naya nyelap ya nyelapnya terserah gak disambung ya yeah. Gerudan tuh pusatnya kenal ya orang kodok tidur enak. Set. Nah, sampai di beko kieu tinggalikeun. Tinggalikeun di beko. Diam euy. Beko. Inah liang. Oh. Can runtuh magalang. Oh, runtuhkeun. Runtuhkeun ya. Eta panangan jem curugna kahanap eunteh. Oh, lah. Ini teh segede kumaha belut teh. Oh, itu mah segede teh. Eta belut anu 4 kilo teh. Tok, runtuhkeun nih, runtuhkeun nah. Katewak euy. Hah? Geus katewak belutna. Badagnya. Iya. Bakar. Ih. Aya etaan di jero liang we. Hei anjingan. Ya. Oh. Bawa ora ieu mah euy. Bae, naon ala? Tuh, masuk, tinggalikeun masuk. 4 kilo. Ewa masuk 4 kilo masuk. 4 kilo beunang. Runtuh galang oge. Asih kana ieu. Ieu mah we. Ajis. Wah, ieu mah asli tinggalikeun. Tah ieu nu 4 kilo teh. Tah ieu nu meunang da tuh. Yah. Capek ya. Tuh galang pat runtuh geu. Tinggalikeun runtuh galang. Oh. Wah, ieu 4 kilo tah aslina. Ya. Eh, saya naik nog, yoi. Eh, saya naik nog, yoi. Tah. Mana belut, nak? Cekal kulungan. Kirim-kirim. Tamang ikin, weh. Kamang ikin. Tamang hakim. Anu teu cios ngirim. Nu kanjutan, ya? Ya. Teu cios ngirim. Ngirim. Kanjutan, weh, hakim. Tanah burung oh modul wah babon wah babon ini udah dikadiakan udah dikadiakan gelo modul modul tinggal di Manghani menang orai dua babatin kan itu macok modul ini mau kasabat kasabat Manghani Manghani yang menang nukil orai ayo kan itu bawa tak itu matilah kabur
Belutnya ngelelan tuh. Tek bawa tokna.